Jadi, mari kita sama-sama.
Alhamdulillahnya ayeuna tos dugi kana waktosna kumargi ieu hiburan tetap seluruh kecamatan Raja Ekek pasti diukur ku waktos. Firmados atas nami anu gaduh maksad oge rombongan utamina Firmados selaku ketua umum lingkup seni rakyat kombinasi sakabupaten Bandung mahaturkeun nuhun kepada wargi para seniman siniwati anu tos ngarojong kana ieu hiburan. Penginten di acara Firmados ditutup.